Mana ieu nya lah. Ongkol baik. Ieu jeung kieu bae hirup. Oh, aing. Parah banget lah. Karena emang dengan kopi tuh dia. Wah, aing. Boleh dia? Embeng leungit. Ini si Riong, bae-bae masa Ini aing, aing tengangon. Aing itu kalau dipikiran bae mah kang ngarokok tah. Benernya dia? Biasa ieu. Penyuduknya? Di dengki oh kali ya dia tah ngarokok. Haha, ah, ketipu ku aing, ku aing kadieu ngarokok nek ulin nyiaran embel naon. Nah, mah tah, mikirin ngarokok mah je. Ulah. Ih, hose bo aing heubeul teu ngarokok. Ngarokok aing lah. Nyiaran embe mah leungit los embe mah. Ngarokok lah tah. Kan ieu bae nantang rana, oh kopi na hayang ngopi ieu teh. Kayak kopi. Eueuh ieu mah rokok bae mah je. Kopi. Kopi. Oke, ge aing nuhun. Ngarokok bae urang kieu lah. Kieu bae kopi aja. Bisa pernah kenal nya di dia. Soranganan bisa tadi aing lewat. Itu biasa tuh. Yang semua baju tah. Ngalamun teh ulah ngalamun besi. Goreng kitu kadeulna ngalamun mah. Urang mah tuh jak kieu bae lah. Gitu kedai dong sama kawalahan gitu lah. Atau kawah sebenarnya mah ieu menceritakeun mah. Kunaon nya dia aku naon? Naon biasana? Atuh biasa teh non dia teu ngarasa gitu. Aya non tanana pemikiran gitu. Dengan makarawin. Teh putak urang ieu bae lah. Ih, sun aing naon tadi antik lah. Naon dia hayang kawin gitu, antik. Ih, suara aing dia teu hayang. Ngan aing doang horeng nu hayang kawin. Jadi gak hayang kawin horengnya berarti. Atuh hayang atuh aing ge. Karena lalaki ieu. Oh, berarti dia cager hayangan sama hayang kawin naon be. Oh lah normal dia mah. Aing hayang ye, tapi bikangna. Eueuh, dong na pirang aing nya. Menuju goreng, hanya menuju teu boga ya. Oh, aing. Atuh teu boga ge dia bocah. Ja ja aing mah bakal boga ieu. Lain maksudna urang jelema teu boga teh kitu tah. Pengangguran. Nah, kumaha tah pengangguran. Paling pagawe ge. Naon? Be ku ngarokok ngopi be gitu amprekan amat. Masih urang sebenarnya ieu ho. Ini nyaho dipikir-pikir mah jeung kieu bae urang mah nya. Ieu bae. Aing di urang mah uri kitu nya dukun teh dukun. Pelet. Nah, eta lah. Punten ngiring ngalangkung aing. Woi, an ih ka dieu lah ka dieu eh. Naon? Woi, ayaan kori mah heh. Ih, coba sih rada di ieu apa urang ieu. Rada dikenalkeun di kangna. Yalah, laku pan men. Wih, yaon laku. Wah, jomblo karatan. Hayang nurut tentu. Hayangnya. Atuh hayang lah. Boro-boro aing dia mah. Dia hayang kan nya dia. Hayang, nu be atuh. Jelas. Tidak orang hayang gitu. Ah, jomblo sabun hayangeun. Jomblo sabun hayangeun. Kenalan itu. Ulah ya, ulah ya. Geus ah, ayo lempang ulah jaladena. Oke sih lah, kemana bo? Kelar yang laga budak yo, kelar yang laga budak yo. Ah, jomblo sabun yo. Ah, tilaku ya. Jomblo sabun. Sohoreun nya. Sohoreun dengan tik jaca aing mah antik lah. Mentang meh bawa ka boga ngomong kitu ka urang. Sohoreun. Oh, kapan biasa nak ada mau bikang mah. Boga rokok. Coba coba pet rokok tah, pet rokokna. Nuju mah urang. Ya Allah, aya aya hiji rek kitu dia join aing. Wah, yo kalila aing harayang gawe naon aing mah. Aing penta kabeh bina amat. Atuh boga heuh nyoh, dia mah banget. Mau bikang dua rokok. Tanyakeun bae tanya penta. Coba aing minta rokok kadikeun ta dia buka rokok tuh sipna anjing bikang lo menang rokok teh dia mau rokok loba. Oh, teu boga, teu boga rokok teh naon, teu boga, teu boga. Aing meujeuh meujeuh mah geus teu payu, teu gableg rokok deh. Lain kitu. Coba ku aing kodokan kantong dia. Tangan kita di sawah kodokan mah. Tangan coba tangan. Aing yoh yoh bo, aing yoh. Bising aing yoh coba sok kantong dia yoh. Woi, jadi loba yo. Mana? Aing yang yoh. Ya do bungkus tuh rokok mah. Pokok diharap diburi loba ngantik lah. Jelema jang horeng ngantik harimau bikang pelit horeng ieu mah ieu. Sudah ada sok tuh. Aing minta rokona bentik lah. Tah, lah lumayan. Ya yang mau kabogoh teh cek aing ge. Hah? Hayang aing. Hayang mau kabogoh. Hayang. Oh, tanggal cau bolongan bae tangkepan ku sia. Teu mau jeneng, geus ladena. Kawalahan aing teh ngangkong tanggal cau gitu. Oh. Lumayan talah urang. Bu, kapake sampai ieu mah. Sampai sore mah ieu urang yo ngarokok. Ya pake nih. Alah. Ih, lain dia. Teuing ngadeng teh nyapuan ngomong. Naon? Tuh puguh urang tanggal kok tanggal cau ieu. Naon aing mah. Oh, nya. Ada ih, Kabina bina teh apa? tambah sombong bae jelema teh. Oh, kabira. Tanggal cau deh. Kabira buah kabogo ka di nya. Dan dia dia dek teh nggak tanggal cau. Yang kewenangan dia polon. Dia oh segera. Dia besi jajal kayak dia dia hade berarti aing na. Ogah yo, sih dari sana lumayan. Heuy, Aska aska kena. Aska bared. Aska baret, aska baret naon? Bared teh bared. Teu yang kedengeran. Gawe naon ya? Itu aing maksud aing ngadukung karena dia. Meja aing main ngerokok lah. Meja rokok. Mantap ya. Horeun payu ge. Eh, jam sabun ke mana? Jam karatan, bujang lapuk ke mana? Eh, itu penak bujang lapuk, itu bujang karatan. Itu kalau penak itu bujang karatan, bu. Insya Allah kalau nyaman. Aja neng ini, ayo matakan. Aing lakukan jomblo sabun. Ngalunjak amat teh jelema. Karek ngobikang ge. Ih, aing yo. Eta ditu nya ya orok teh jomblo sabun saha nya? Guna bina amat teh karek ngobikang ge aing aneh aing. Biasa dia di didinya lah. Dulu ge ih Aing. Ulah buru aing di dia. Lain ulah aing buah buah angin buah hujan di didinya. Ih, kan gitu oh. Aing mah diuk ngerokok, aing ngobrol, aing ngobrol. Oh, meja hade ya dia didinya lah. Dia kena kuan tuh tadi di ditu tuh. Nak bukan di ditu. Aing dah jomblo sabun ku Fuad. Fuad tadi ngomong ge aja. Aing jomblo karat di ditu. Puguh mah tadi geus di dieu. Ngajar mana sih aing ti tangan kok gitu, tangan cau tah. Tapi gini kan mata pangi dah kan naon di tangan cau. Ya mending kang tangkal cau situ. Gitu beda huatan bari kuluk mantap. Ingi ongo ingi ongo tah cau tah meujeuh tah. Saran bagus eta nempuan dia. Eh itu tuh tuh. Ingi ongo ingi ongo merimpat deui ge. Itu tuh cau. Biar perlu kastela tah. Paling Kamu bina amat aing tah ngangkok tah cau segala naon bae. Aing ditu dedeh deh ku Fuad. Jadi aing tah ngangkok tangkal cau di ku dia. Ih, terus aing kumaha teh aing dia. Meujeuh teh mah dengekeun. Biasa formalitas dong teh mah paling ge ujug-ujug mah main rokok bra. Oh, jangan ribet non, jangan makan dia teh karti aing. Gampang bener kan. Tinggalkeun yuk. Sarik sih jeung eta sumeh aing mah ja. Momo bae. Yuk. Naon ge hade mulai bejakeun sing hayang dia mah. Naon dia? Singar singir singar singir. Tuh tuh tuh, tadi kang tulis, tulis anjing juga. Oh, mana Bikang mana? Mana? Oh mantap, matana mantap. Oh. Oh mantap banget matana. Ih, lain tinggalkeun we bolongo. Ngomong bae tadi aing naon ada numpang mulah kana bikang-bikang. Aing jeung ditu diedeh ku Fuad. Aing tinggalkeun ieu ku orok. Aing salah naon nya rokna dia ieu. Aing yo sarongan bae aing ieu ulin. Aing ka hareup ieu sugan aya baturan deui. Neng, mana orangnya, Neng? Di bae di dapur, di paling mah tetangga berapa. Oh, di paling tetangga ya. Tetangga. Eh, diburi burung orang ya. Nonton neng orang kah diburi yang dihareup. Urang yang mun dihareup. Isin di mah a. Ini tetangga para rawa. Oh, yang geusnya burung hari kitu mah. Burung ini di bae diburi burung hari dihareup. Dari itu mah teu enakeun dinaike kana tetangga. Ah, neng mah palai jalan-jalan kos batur amang mah kitu. Naik motor, jalan lempang we capek. Atuh neng syukur nuhun, alhamdulillah sakieu bagi di pasihan badan sehat, sanes teu hoyong, ayu sanes teu ngusahakeun. Hayang ngabungahkeun teh kana kabogoh, kan nya disenangkeun lah istilahna gitu. Entas berusaha tuh kurang-kurang na kumaha. Sanggeus teh ku neng didoakeun semoga loba rezekina. Amin. Wih, neng teh sore jam ieu. Nya kudu montoan mamah heula deh. Kudu montoan mamah ya bener-bener. Apa pamit we nya sore. Ya, pulang sore, assalamualaikum. Alhamdulillah bawa ke Bogor hade. Bener jadi jodoh. Neng doakeun ayo sukses Neng, usaha heula ning awin Neng. Kita panggil tadi, tinggal kurang kalau numpang nak kemana ya? Ya aing. Hah? Ya ho. Eta dong ribet dia ya, eta ribet, sering sih nyolok kana mata, virus. Oh nya. Lain eta benci tuh orang ya. Benci tuh eta. Lain. Rasanya hari dari jam sabun. Ah, jam karatan. Gaya amat udah kuat. Iya, iya lah. Kan aku men. Tadi mau ngomong bingkang ya. Tuhan bingkang digadekeun di buri. Dapat ke belanjaan balik kuat. Ayo sabun. Dong ya. Kalian kuat. Eta kuat bingkang mah digadekeun dah. Hei, aing ide sugan presiden lewat kiri nu kiri persaing. Nah, jerok jerok ayo. Aing ditinggalkeun di berok dia mah. Karak doang aing numpang di lah. Mujah mujah bersambung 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 mujah mujah mujah. Nah. Kedeng anjing ih bae lagi aing ke. Ya. Atuh teu hayang nanaon. Biasa bae, hayang nanaon teh nanti lah. Ke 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 ke. Hapus ya, hapus ya. Bisa seng teh teh. Oh, geus langsung toel batu. Naon ka ada mau dibejakeun? Oh, toel ku aing dia. Teh. Oh, dia ku toel. Toel tuh beruang. Tuh aing. Action. Aing ditu kupuan diledek di aing tah. Non nganggok dong non papas cau udah. Apa udah papa. Naon ya? Mama papa cau, papa cau. Geus ah ayo lah diladenan. Bingke kelar yuk. Subscribe to my channel.